وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di aling-aling ya wong awahaya. Nuluykeun catur nu kapungkur medar carita zaman baheula. Trati bihari dugi kakiwari
pinterna para pujangga baheula ngareka sastra jeung basa, binangkitna para wali-muling pangarti jeung silih anu didasaran ku budaya diluyukeun jeung agama sang kantong pakia-kia, dipipiningan ku silih sindir, dihalangan ku silokalan sasmita, kalayan diharimulan ku simul guareug zaman ayeuna. Dawai dakwah waya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala alaina biizhari sayyidil bashar. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mukhtar wa ala alihil athhar wa ashabihil akhyar, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, yang Allah muliakan, para kiai, ajengan, asatizah, qari-qari'ah, da'i-da'iyah, muballighah, wabil khusus para pejuang dakwah, guru-guru kita yang malam ini menyampaikan ceramah. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur dan barokah. Segenap keluarga besar IAIS Soreang, pimpinan atau ketua yayasan, kepala dewan guru, tenaga pendidik, guru-guru kita, semoga Allah berikan kesehatan, panjang usia dan barokah. Orang tua siswa, masyarakat, orang tua santri yang kami hormati, tidak lupa adik-adik, siswa-siswi, santriawan, santriawati, harapan agama, harapan bangsa, dan harapan calon mertua, dan juga bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, adik-adik, putra-putri, kakak-kakak, juga kakek-kakek, nona-nona, nusehat wal afiat, oke, nini-nini nusehat wal afiat, kum sadayana tetiasa diwincik diwiji-wiji hapunten. Mudah-mudahan ieu riungan sing aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Simkuring kabagian jadwal wengi ayeuna ngawitan tabuh 12 langkung saparapat. Sapangkereun simkuring masih seueur guru urang nu baris masihan ceramah ngadugikeun ayat-ayat Allah, ngadugikeun sabda Rasulullah, bimbingan ka urang sadayana. Nemawi kitu dina wengi ayeuna tadi tos disebatkeun ku Master of Ceremony, juru waktu, yen simkuring ceramah teu nyalira. Mata konsepna dawai teh dakwah dan wayang, insyaallah aya wayang golekan. Jugan tepuk tangan kang Emang Cepotna nu bade ngarencangan ceramah wengi ayeuna.
Eta pakai masker jeung salah dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dara ramang urang dieu. Sararehat. Akan sehat. Alhamdulillah Pak Ustad. Kumaha sawalarna Pak Ustad sehat? Alhamdulillah Ustad Jaya hibar pangestu. Aduh eta rajang diajak ka dieu masker salah nempatkeun sia kan. Naon gitu? Eta masker teh dina di dia tadi di mulut bukan di kepala. Ya, lain naon Pak Ustad lieur abdi mah Pak Ustad. Lieur kunaon? Lieur kana aturan abdi teh Pak Ustad. Ongkoh itu PPKM teh dieureunkeun tapi arek diberlakukeun deui PPKM teh cenah. Oh tanggal 24. Tanggal 24 itu kumaha itu? Ye, pan ngajaga bisa aya kerumunan di akhir tahun kumaha. Emang apa PPKM naon gitu? Oh nya eta teh apa naon PPKM teh? PPKM teh aturan ti pamarentah membatasi kegiatan masyarakat, singkatan teh Kang. Singkatan dina PPKM. PPKM. Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Jadi kegiatan masyarakat teh akhir tahun teh dibatasi ulah kemana-mana siga kamari tah. Nu dagang dibatasi, nu usaha dibatasi, pengajian kerumunan dibatasi, meh zona merah leungit deui gitu. Nya Pak Ustad eta teh aturan teh Pak Ustad. Cocokna teh jeung jelema beunghar Pak Ustad. Udah model juga abdi mah jelema sangsara lamun teu init gawe teh moal dahar Pak Ustad. Matak PPKM nah abdi mah digentos hartosna. Jadi naon? PPKM. PPKM. PHP-keun pamajikan kami toha. Kita banyak PHP-keun pamajikan kami toha. Nah di PHP-keun pamajikan kami toha Ngirit beas Pak Ustad. ulah atuh Kang. Yang namanya suami istri susah senang tetap bersama ulah pakai di PHP-keun. Oh, eta teh saur abdi eta mah Pak Ustad. Oh saur Mang Cepot. Tapi benten deui Pak Ustad. Saur Bapak DKM. PPKM saur PDKM beda deui. Benten deui hartosna teh. Naon tah? PPKM. Saur PDKM. PPKM. Perbanyak pergi ke masjid eta. Cocok. Jadi lamun aya penyakit musibah masjid ulah kosong kudu tambah pinuh. Nah eta Setuju eta mah Kang. tapi beda deui PPKM teh saur pemuda tersakiti beda deui teh. PPKM cek pemuda-pemudi tersakiti. Pemuda galau. Oh, pemuda galau, pemuda lavender. Naon lavender? Laki-laki penuh derita. Dah. Aya istilah PPKM ke pemuda-pemudi galau. Aya Ustaz. Naon tah? PPKM. PPKM. Pernah perhatian kemudian menghilang. Au. Pernah diperhatiin kemudian dia menghilang. Bohong. Di ghosting. Eta Ustaz. Pokoknya marungkan ya nak. Nah, dia tong make rungka diana atuh. Orai koneng. Orai koneng urusan bukan mah. Oh, eta PPKM cek pemuda-pemudi tersakiti. Mohon, tapi beda deui Ustaz. PPKM teh saur panganten anu anyar nikah. PPKM cek panganten nu anyar nikah. Mohon. Naon tah? PPKM. PPKM. Pelan-pelan Kang Mas. Au. Dan kata dikumahakeun. Bisi recek kata tangan, bro. Oh pelan-pelan gitu ya. Tapi kan kieu, alhamdulillah ini acara sudah diizinkan. Malah kamari. Presiden urang, saha presiden urang teh? Pak Jokowi membuka acara besar. Gebiarnya lebih gebiar dari ini. Namanya PON, Pekan Olahraga Nasional. Dibuka di Papua ku Pak Jokowi. Ya leres Ustaz. Keur mah eueur di Pak Jokowi teh dulur jeung abdi teh. Sok kenal, sok dekat. Hah? Dulur di mana? Dulur Pak Ustaz. Yang presiden? Mohon. Pak Jokowi. Keturunan di mana? Ari abdi teh pan kantos ka istana negara di ditu. Ari pendak jeung Pak Jokowi. Abdi teh naros ka Pak Jokowi. Pak Jokowi sehat. Eta Pak Jokowi teh ngawaler. Kumaha? Saudara siapa ya? Tuh ngaku saudara abdi. Pak Jokowi ngomong ke akang saudara siapa teh lain saudara dulur. Naon? Tapi saudara siapa teh Anda siapa? Mangana mah teu ngiring harita teh. Gering harita teh. Maksud nama akang sah. Ayo. Kang, ayeuna alhamdulillah ya. Mali di tadi ti siang keneh
adik-adik kita luar biasa. Tadi saya lihat langsung Pak live-nya. Ada yang tampil tari saman, ada tadi. Oh iya. Ada yang tampil kebudayaan, kesenian-kesenian dari beragam daerah. Bahkan terakhir tadi memeh maghrib aya wayang golek cilik tadi aya. Aya. Budak SMP hebat bisa wayang di dia. Eta mah wayang golek cilik, tapi wayang golek colok bosnya. Nah, jadi ayeuna malam tabligh akbar dalam rangka open house dan haul akbar. Almarhum pimpinan ngantos ngantunkeun urang sadayana Bapak Haji Totong, oge Ibu Hajah Neni, oge Bapak Asep Tosya. Mudah-mudahan almarhumah dicaangkeun di alam barzahna. Setiap kasayang nu aya lahir ti ieu yayasan, mudah-mudahan pahalana ngocor golontor ka mantenna nu ngadirikeun ieu yayasan. Nah kan bagian urang ayeuna ceramah tong lila teuing ke seueur guru-guru urang tos urang. Bosan. Naon? Kita asa ieu canggel beuheung abdi bosan. Ieu gara-gara masker bener. Buka heula tuh, buka heula. Bisa lihat tah. Nah, gitu. Nah, mungkin mah kasep. Cekas. Naon cekas? Cepot kasep. Oh, cepot teh kasep. Mohon. Siga saha? Aldebaran. Oh, ini teh Mas Al. Nah, ngajarin, hah? Apaleun ibu-ibu ke? Oh, Mas Al. mohon sunatan Mas Al. Masal eta mah sunatan Mas Al. Mas Al suaminya Andi. Mohon. Andin ribut tapi angin. Mohon. Ari Andina ka mana Andina? Andina nuju gegerau kalau rasanya. Aku merindu. Yakin kau tahu tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. Ku hayang neang randa. Hari itu ke pengajian yang randa. Sugana milikna bosnya. Baik, Mang Cepot. Mungkin waktu ini, malam ini kami hadir grup dawai di IAIS Soreang itetos nu kadua kalina upami telepat. Leres tahun kamari bosnya. Tahun kamari mah di lapang di ditu. Jamaahna membludak. Ayeuna ge seueur keneh. Alhamdulillah. Moal bosan ieu ceramah deui dawai di dia moal. Kan supaya ada perbedaan ya. Buat adik-adik, nanti yang ceramah duluan beda dengan tahun kemarin. Kalau tahun kemarin Ustadz menyampaikan karakter kepemimpinan Nabi dalam buku Muhammad the Super Leader Super Manager ada 8. Hari ini temanya akan dibedakan. Dan yang menyampaikan ceramah duluan bukan Ustadz. Insya Allah Mang Cepot di payun ceramah. Naon? Kala. Asal ngobrol dia mah. Supaya beda. Lainnya naon bosan apa biasanya ge Pak Ustad heula abdi mah da ukur kieu. Khusus di IAIS Soreang meh barudak ge apaleun si Cepot teh lain ukur bisa ngawayang tapi bisa ceramah tembongkeun atuh akang di dieu teh bisa menyampaikan ajaran Islam, bisa jadi mubalig. Isin, Ustad isin. Jeung isin tadi ge seueur mubalig ka dari tadi. Sumohon seueur guru-guru abdi di dieu. Ku sabab seueur guru lamun akang aya salah anggap we murid keur diajar ceramah engke di dalam pang ku guru urang. Aduh, asli teh? Asli atuh. Siap. Ya insyaallah lah tuh. Urang cobian nya rek nolak. Lah, ai nolak da amplop mun mau cair. Si dimana amplop wae. Ya. Siap deh, siap. Lah, siap. Siap. Baik, tepuk tangan. Mang Cepot akan menyampaikan ceramah duluan. Lain deui. Jah hayang kiih gitu. Ada rek deg gitu. Isti nu agung. Teu naon? Teu naon? Si ikut main itu nya. Itu orang kadang-kadang lain kelop dulu. Ya. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Nungguannya. Jadi
cing keur mikir heula pan suka rupa ge aduh. Aduh. Sini baledogan ku santri itu. Ya lo. Hah? Aman. Ya. Keun banyak dah. Baledogan itu mau helm bae itu. Siap ahnya. Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Lain ada Pak Ustadz suka teh nyaan murunya gitu. Ada kawan suka lila gitu. Itu. Kalau hanap gitu. Ketempuhan buntut. Mau aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu gini. Sekedap. Naon? Ari akang dititah naon tadi? Cuma ceramah. Nah, kalah ngumumkeun nu maot. Naon ieu Ustaz? Eta bieu tos assalamualaikum jol innalillahi naon? Eta teh mukhodimah. Ieu di mana-mana ge mukhodimah ceramah mah tos assalamualaikum teh lain innalillahi tapi alhamdulillah. Ye, nu penting bahasa Arab, Ustaz. Lain nu penting bahasa Arab ya sing tartib. Tartib kumaha? Barudak santri saminggu sakali sok diajarkeun ku guruna wawanteran ceramah. Nya, Nu khutbah ge sami pan aya runtutanana. Beres. Tah mukhodimah ceramah ge sarua kan. ayanya. Hiji akan salam. Geus alus bieu salamna. Salam. Tos salam Sereh. lain ngaliwat ieu. Lain. Tos salam Ya. hamdalah. Alhamdulillah. Puji heula Allah, memehna naon teh? Urang muji ka Allah, bisi di tengah-tengah aya jamaah muji ka urang, ih ustad meni hebat. Batur nganggap ka urang hebat lain karena kehebatan urang, tapi Allah masih nutup karena kekurangan urang. Laras apa teu? Beres. Seueur kakiranganna diri urang seueur. Aya nu muji ka urang aya teu? Kadang-kadang aya nu muji ka urang, ih si ibu meni cantik, ih siapa dulu dong? Nah. Kade tah, ulah di aku, langsung balikeun alhamdulillah. Akang bisi aya nu nganggap hebat ka akang ceramah, lain urang. Ku Allah diizinkeun urang bisa ceramah. Matak geus salam, akang nyebut naon? Alhamdulillah. Geus hamdalah sholawat. Ya. Tos sholawat nembe deragdag eusi ceramah dijelaskeun. Beres. Tong poho simpulkeun meh aya hasilna. Oh. Tutup deui ka genepna ku salam. Ya. Prasmanan we nya kayak itu nanti. Beres eta mah Ya, aya. siap. Aman? Ya, insyaallah. Kade tong innalillahi deui. Mohon. Mun kieu mah pede. Duh, alhamdulillah nuhun ah. Tuh ilmunya. Sanajan salah ge ulah sieun salah da ge dibenerkeun nya. Teu kudu salah nya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna ya. Dia mah poek biasa. Ayeuna mah caang nih nama. Nah. Hah? Sok. Ya ibu atuh sok. Kur gompur aduh disok-sokeun euy. Siapa didukung we nya. Ya kembalilah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, geus beres deui nya euy. Gancang bener. Obong tarek kiamat, gancang waktu teh. Betah teh. Sakedeung teuing ceramah teh. Duka betah teh di alam dunya teh kieu bener lah. Lain masalah betah eta mukhodimah pabaliut dieu. Pawaliut kumaha? Ti tadi geus pede sugan teh bener. Eta akang kumaha bieu maca salam. Sumut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener kan? Oh, alhamdulillahirabbil alamin. Puji ka Allah. Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta
eta maca sholawat anu salah. Oh eta As-sholatu wassalamu ala rasulillah. dah eta Kieu ya. Lamun barudak rek diajar ceramah. nya Dina Sunda aya murwakanti, di bahasa Arab ge muqaddimah teh aya murwakantina. Lamun hamdalahna alhamdulillahirabbil alamin, maka shalawatna ge as-sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Lamun in kadituna in deui. Alhamdulillah. Lamun hamdalahna alhamdulillah hungkul kadituna kudu ah deui. Alhamdulillah as-sholatu wassalamu ala rasulillah. Jadi lamun lamun in. oh lamun a weh nya Bener teteh. lamun i weh Weh. lamun o weh Oh weh. lamun hungkul weh Nyilakakeun didinya. aduh Geus teu jadi ah. Mending ku usah deui we lah. bangga atuh bos Kapunten Bapak Ibu sadayana, ieu urang teh diondang ka dieu wasilah Kang Ustad Rahmat. beres Kang Ustad Rahmat nyambungkeun urang ka dieu. Tadina mah si Cepot rek ngasih kejutan. Wah. Ngan ari kieu carana mah moal jadi atuh. engke we tuhun payun atuh Emang rek diondang deui ka dieu? apaan bade diondang deui Acara naon? Ustaz Rahmat mah bade disepitan deui gitu alah Kayaknya lamun ka dieu. mohon insyaallah ya. insyaallah poe panjang yuswana Amin. Sing panjang yuswa, sing sehat lahir batina. amin ya Allah Bapak Ibu, mohon 3 bulan kapangker bujeng-bujeng model kieu urang riungan. Rotinan wae rada rarua sararieun. Naon sababna? Nu ngantunkeun seueur deui. Nu teu damang oge seueur deui. Rumah sakit di mana-mana parinuh pindah ka rumah makan Padang eta. Nu ngalongokna pandalapan. Malah Ustad rek ceramah keluar kota teu weleh di jalan tol papanggih jeung ambulan. Eta ambulan bulak-balik dedek cicing, nepi ka aya ambulan diudag-udag ku polisi eta. Pedah mayitna nangkel di tukang eta. Tapi Allah masih-masihan kesempatan ka urang kernaon keur hirup di alam dunia. Ya alhamdulillah Allah masih percantan ka urang masihan hirup liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nguji ka urang ku hirup ieu teh saha di antara urang mupang saena amal. Mudah-mudahan panjang umur urang bari barokah seueur kasayanana. Tah mah cepot. beres Wong ieu ayeuna neraskeun tadi nu kupun guru ku guru urang sadayana didugikeun lahirna Kangjeng Nabi teh jadi sumber kasayan ka urang sadayana. Penduduk di mana wae, di langit, di bumi, manusia, jin, hewan-hewan, malaikat bungah ku kalahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifatan-sifatan Nabi sakitu endahna ku barudak kadang sifatan Nabi teh dinazomkeun, kadang dina sholawat disisipi sifatan-sifatan indah Nabi Muhammad. Salah satu sifat Nabi Muhammad yang dijelaskan dalam berjanji yang sering kita baca adalah wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu. Nabi Muhammad itu sangat pemalu dan rendah hati. Pemalu dan rendah hati. Ia dua sifat kacida indahna lamun dimiliki ku siswa-siswi IAIS soreang. Amin. Hiji rendah hati, ulah takabur, ulah sombong. Naon ari sombong takabur? Cek Nabi sombong teh dua cirina. Sabaraha hiji cenah? Jelema disebut sombong mangkaning nu sombong mah la yadkhulil jannah. Teu cocok asup ka surga. Geus di surga wae iblis ku sabab boga sifat sombong dikaluarkeun. Komo nu can asup ka surga. Iblis wae boga sifat sombong di surga dikaluarkeun. Naon ciri sombong nu kudu dijauhan ku urang balik ta urang kudu rendah hati. Hiji jelema disebut sombong teh batrul haqq. Naon cenah? Batrul haqq. Naon cenah? Naon mang cepot? bakrul Batrul haqq. kamun bakrul haqq Naon artina teh? naon Batrul haq teh artina nolak kana kebehat, nutup telinga. dah Dibere nasehat ku sabab dipiheulaan ku rasa ngewa kanu nganasehatan teu ditarima eta nasehat. Mata saur Imam Syafi'i kieu Bu, wa ainur ridho an kulli aibin kalilatun wa ainus sukhti tubdil masawi.
lamun mata dipiheulaan ku resep ka batur naon diucapkeun pasti urang ge resep laresapan teu ih geus resep ka hiji jalmi mah naon tingkah lakuna naon ucapanana pasti urang ge resep tapi wa ainu suhti tubdil masawi lamun ieu pandangan mata urang ka batur dipiheulaan ku rasa ngewa ku teresep naon nu diucapkeun sanajan bener pasti ditolak betul apa tidak urang dipapatahan ku budak cek urang teh naon maneh budak kamari eta tah kade ieu sifat sombong nolak karena kebenaran itu sombong. Yang kedua sombong itu adalah bukan hanya baturul hak tapi ghamtun nas. Naon ghamtun nas ningali batur ku paningali anu ngarendahkeun mandang diri ku pandangan anu merasa hebat. Ibu nangge tiung sae kerudungna Zoya mau kena gelombang cinta baju Elzata, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, sawah kebon lega, gelang saya gede pelak beca wolo jelema beunghar ieu ieu ka pangajian make kerudung mahal tasna mahal ningali ka batur ceuk ece eta batur sarua kerudungna alus na jero hate cek urang teh apal 50.000 tilu eta lamun urang ngarendahkeun batur model kitu nganggap batur rendah tinimbang urang nganggap diri hebat eta cikal bakal aya dina diri urang sifat naon sombong. Jangan merendahkan orang, jangan menolak kebenaran, itu sifat sombong. Jelema sombong biasana lamun nitah tara make punten eta sampah geus ngarendahkeun ka batur punten sampahna biasa dicandak teu geus beda eta teh rasana betul apa tidak. Jeung lamun ayeuna jelema sombong lamun dibere kahadean tara pernah nganuhunkeun berterima kasih da ngarendahkeun teh contoh kieu ibu sadi dinten masak buat suami ketika suami makan masakan ibu eta suami geus makan sok ngahaturkeun nuhun tara tara ayeuna ibu di pasian artos sabulan 3 juta ku salaki nampi artos sok nganuhunkeun ka salaki sarwana atuh ari kitu mah jalmi nu sombong mah tara punten tara nuhun balik teh sok ngarendahkeun ka batur teh kitu nitip jauhan eta sifat sombong rendah hatilah karena apapun yang ada dalam diri kita itu hanya titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua namang cepot tadi naon sifat nabi syadidal haya nabi sangat pemalu. Mang cepot pemalu atau tidak? Nya atuh abdi mah besar kemaluan bosan. Eta bahasa jadi beda kumaha maksudnya lamun besar kemaluan mah eta nu handal nya gede ka era gitu maksudnya era kumaha hah contohna era kumaha era contohna malu kumaha malu bosan abdi malu abdi ka mitoha malu ya gitu tak para sahabat baheula ku nabi dititah malu urang sadayana ku nabi dititah malu istahyu minallah haqqal haya anjeun sadayana kudu boga sifat era nu sabenerna ya Rasul nu kumaha era nu sabenerna cek nabi nu ngaranna era ieu ayeuna nu ngaranna ka era geus leungit bu mulai dicabut mulai harilang tina diri generasi muda yang namanya malu itu adik-adik antah fadzar ra'sa wa ma wa'at kita punya kepala garadu kepala tuh coba cabak hulu antah fadzar ra'sa ieu dijaga sirahnya dijaga kepala tati mimiti beuheung berarti nya ieu dijaga ya tadi wama wa'a jeung naon aya di kepala dijaga ku urang eta malu cik nu aya dina kepala naon wae simut naon kutu maksudnya jauh-jauh tina kutu kana simut lain eta kan maksudna nu aya di kepala teh ieu mata dijaga ieu irung dijaga ieu telinga dijaga ieu mulut dijaga kabeh liang nu aya di diri urang jaga eta makhluk dina diri urang aya sabaraha liang salapan mana nu salapan teh 2 liang panon jaga 2 liang irung jaga 2 tambah 2 4 2 liang ceuli urang jaga sabaraha tah genep hiji mulut ieu jaga sabaraha 7 kabehna aya salapan 2 deui santai we 2 deui mah liang beurit cing mereka ieu mata dijaga ulah satingali-tingalina lamun lain tingalieunana der ningali nu diharamkeun ku Allah teu boga ka era nu kitu teh
Dar mendengar yang diharamkan Allah teu boga kaera hareupeun Allah. Dar ieu lisan kalah dipakai menggunjing, ghibah, gosip, ngomongkeun kagorengan batur. Aya nu sok ngagosip aya? Mana ya? Kade. Urang mah kadang kagorengan batur leutik apal, tapi kagorengan sorangan teu apal. Semut di seberang lautan kelihatan, tapi gajah pelupuk mata tidak kelihatan. Semut besar apa kecil? Kecil. Semut kecil di seberang lautan, kesalahan batur leutik jauh, tapi orang bisa apal, diomong-omong. Tapi kesalahan sorangan, gajah di pelupuk mata gede, kesalahan teh urang teu apal. Mengapa kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Mengapa kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Walah cilaka Ustaz, Naon? bujur kram ya. Gusti. Ustad keur ngalagu larangan gibah der ieu si cepot kalah main tikotokan. Sanes tikotokan, tiktokan Bang Intan Ustaz. Ini eta apa TikTok? Apa menuju usum aya teh TikTok teh Ustaz. Usum? Mohon, Oh barudak? mohon abdi ge aya nu terang sakadi-kadikeun. Anu kieu dengan terpesona. Aku terpesona memandang wajahmu yang kuleuheung. Yang manis lainnya kuleuheung. Aya deui nu kieu geuningan. Anu kumaha? Gimana deh adekku manis bikin jatuh cinta terngiang-ngiangi. Aku jadi gimana gitu ya deh. Cepot udah gede suka sama ade-ade. Cepot sudah gede suka sama ade-ade. Gitu. Tapi nu hadirna lolobana nini. Nini loba. Akan bae lah. Nah, Nini ge aya. aya naon? Jang nini laguna. TikTok? TikTok aya. Anu kumaha? Gimana nih nenek kok manis bikin jatuh cinta terngiang-ngiangi. Aku jadi gimana gitu ya nih. Cepot masih kecil suka sama nenek. Tapi benghar. Oh, suka sama nenek-nenek tapi ditambahan beunghar. Pantareh maot Ustaz. Oh, dikawin di arah warisanana. Oh, Kacau aing. kan kabayang Ustaz. Naon? Lamun abdi jadi kawin jeung nini-nini, lain nini-nini nu maot diheula kana ka abdi jigana teh. Nah, akang nu maot diheula. Sabab abdi karacunan susu kadaluarsa. Astagfirullahaladzim. Nah, atuh nu kitu diakeureuh keneh. Lain, Naon? abdi teu bisa dikadakulkaskeun nu kitu teh. Atos. Oh mau dihandeutkeun Heuh. bisa. Paling bisa dipoyankeun. Dipoyankeun. Nya, menjadi dorok-dok. Kemana baik? Baik, lanjut. Lanjut. Nah, lanjut ah.
Nabi kana naon ya? Susu kada luar sana. Punya mulut jaga. Dia mulut bagian di kepala apa tidak? Ada di kepala kita, di mulut. Kata Nabi, kalau kamu malu punya kepala, jaga dong yang di kepala. Jaga mulut pula omong-omongna lamun lain. Jangan mendengar sesuatu yang dilarang oleh Allah. Kemudian jangan melihat sesuatu yang dilarang oleh Allah. Diharamun kira-kira loba madorot. Nah tinggalkan lebih maca Quran daripada maca WA. Nah, masuk maca WA, nih resepnya asik. Ustaz tidak sarua resep apa teh? Der ieu memeh sare kudu nama zikir ka Allah. Ieu memeh sare kal ka mabar. Wah, eta. Apal mabar? Apa? Naon? Mamas bareuh. Main bareng. Weh, Online, game online. top up negara itu lah. Top FF. Kade. Bocil FF. Kade nitip. Ayeuna budak moal bisa lepas tina HP. Da urang zamanna geus terbuka atuh. Ieu wae acara streaming dina HP tiasa ninggal teh. Bisa lihat tuh, langsung live streaming. Tapi kalian nitip ieu HP gunakan dengan bijaksana. Nu madorot loba, nu manfaat oge aya. Seueur pergunakan dengan baik. Memeh tidur maca ayat Quran, memeh tidur zikirlah kepada Allah. Jangan melihat apa yang dilarang Allah, malulah. Komo tadi siga cepot tiktokan. Budak awewe tiktokan bujur di kaluhur kade. Aurat terbuka katingali kulawan jenis syahwatna memuncak. Doraka hungkul, dosa jariah ngalir ke anjeunna. Nauzubillahi min. Nah, kunaon dari akang? Hah? Kunaon? Amit gitu. Akang di jalan, lamun akang ningali istri gelis lain muhrim ulang, eta istri teh seksai. Naon gitu? Seksi sieun. Nu gelis, apa nu gelis? Nu BMW. Naon BMW? Bahena lamun tok wow keren. Biasana cinta lamun kadituna teu bener jalana jadi zina, awalna tina pandangan nu teu kajaga, betul apa tidak? Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali? Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati? Aduh, kade nitip eta pandangan mata jaga, izin ku Allah, jaga kepala, jaga mata kita. Ulah jelalatan. Cicepot, pernah tengah deketan ke istri? Hah? Deket yang istri pernah tuh? Ayo deket mah pernah dan normal tuh abdi ke bosan. Dijaga jaraknya tuh urang? Dijagi atuh bosan. Oh dijagi, mantap. Mohon kan bosan dong diobrolkeun kitu mah lah. Nonton diobrolkeun? Nyeri hate. Kunaon nyeri hate? Kunaon dari akang? Gagal nikah putus cinta Jeung saha? jeung mimin. Oh, deket aja jeung mimin. Mohon tapi Nah, gagal nikah. kawin jeung batur itu nah bener. Oh, kunaon mutuskeun akang? Beda keyakinan. Oh, beda agama. Lain beda agama. Naon? Beda keyakinan abdi yakin ka manehna, manehna teu yakin ka abdi. Astagfirullah. Eta. Ye. Era-era Kang. Urang teh jelema iman, urang teh jelema iman. Lamun jelema iman, urang teh ulah nyeri hate. Ulah sedih, la takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Yakin Allah bakal nulungan selama akan di jalan Allah. Ari karek sakali diputuskeun mah ulah nyeri hate atuh. Lain sakali anjeun teh ngulang deui. Oh, teu sakali sanajan euy. Kasalahan nu sami menina telinga nyeri. Tega-tegana anjeun teh ngumar-ngumar dosna. Taya puas-puasna nu kaliku ngagulkeun cinta. Tahu? Op. Ya. Gandeng. Tong ceuring. Islam ngajarkeun lamun akang meunang kapait ka nyeri lain kudu putus asa, sing sabar. Lain sabaraneun, lain dagoaneun,
asa buntut temanggi jalan kerkasayaan. Allahu Akbar. Kang, rukun iman nu kagenep naon? Kodo dan kodar. Sing ridho atuh kana kodok-kodar Allah, sing ridho kana takdir Allah. Saha anu ridho eta dibuakeun ditilukeun hate kapanasan awak kakirisan abdi lelapasan astagfirullah. Boleh ngagepok ai. Katakan ke mungkin kali udah. Cici dalam mah toh. Kecil kalau lu joget. Suka ngelincin kafir kalau hon. Diam. Enak cepot. Karekan di dalam Benar-benar ini sih. Lu joget ukur cepot lain di dunia. Siapa? halus carekan lah gitu. Dipayakan euy. Diam. Pokok dicarekan nah dicium deui. Udah lama abdi malah musik Ustaz. Sin kawalat. Bisa diajak deui nya. Baik, Mas Cepot. Ketika kita melihat lawan jenis tiba-tiba ada syahwat, wajar atau tidak? Normal atau tidak? Oh normal. Daripada ayeuna ningali sesama jenis boga syahwat LGBT eta. Nah, Abang LGBT apa teh? apa? Naon? L na lontong, G-na? gehu, B-na? bala-bala, T-na? tempe. Jadi 14.000 Bade. LGBT teh lesbian, gay, biseksual, transgender, penyakit, kelainan dalam berhasrat, kelainan dalam bercinta. Mata nitip, punya mata, jaga mata, punya telinga, jaga telinga, punya mulut, jaga mulut, punya pikiran, jaga pikiran kita. Makhluk kepada Allah, kata Rasul, antahfadzar ra'sa wa ma wa'a. Kita punya kepala, jaga yang ada di kepala kita. Tong satingali-tingali na lamun lain tinggali nama. Teras naon deui saur Nabi yang namanya malu haqqal haya itu adalah wa antahfadzal batna wa ma hawa. Punya perut. Mana perut? Kita punya perut, jaga yang ada di dalam perut. Naon nu aya dina dalam perut? Makanan, cacing. Bener aya cacing. Bejit jerona naon? Waduk. Akang, Ya. dina jero beuteung akang aya naon? Perut, lambung, Oh lambung, tuangeun. Ya. Nah, cek Nabi kalau kita malu jaga perutmu dan jaga yang ada di dalam perut. Wa ma hawa, di jero perut naon? Makanan, minuman. Artinya kalau malu kepada Allah rek ngasupkeun makanan, minuman ka jero perut sing isin tingali heula nu kumaha? Ya. Der ieu aya minuman keras. Hei, Apal minuman keras? apa? Naon? Es batu. Lain es batu. Minuman keras teh minuman yang memabukkan. Oh. AO, vodka, mensen, KTI, bir, arak, whisky, brandy, champagne, blue, topi miring, topi dengdek, arak betot. Apa? Ustadz bisa apalnya? Icaran. Lain Oh, icaran. sanes. Apal teh supaya bisa ngajauhan. Dah. Minuman keras, rek minum, memang ngeunah ye. Memang bisa fly, memang bisa menghilangkan sesuatu yang gelisah. Tapi cek agama diharamkan. Saya malu kepada Allah memasukkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Ya, Mang Cepot. Mohon. Ayeuna punya perut, dina perut aya naon deui? Aya makanan. Teu wani ngasupkeun makanan selain anu halal jeung thayyib. Kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Thayyib. Makan minum halalan, cara mendapatkannya yang benar. Thayyib 4 sehat, 5 Subuh. 5 sempurna. Nah, adik-adik kita alhamdulillah Bapak dan Ibu ya, di pelajaran sekolah sok aya pelajaran olahraga Dara? Ya, salah satu syarat, bukan syarat, salah satu cara membuat pribadi kita menjadi sehat adalah jaga fisik kita olahraga yang benar.
Jaga juga makanan. Salah satu sumber penyakit biasanya karena makanan yang tidak terjaga. Sim kuning rek naros. Ya guys, hampir 2 tahun corona aya di urang. Awalnya di mana ya corona? Di Wuhan di Cina. Naon nu jadi sabab corona aya? Bejana orang Cina resep makan kelelawar. Cek Islam dilarang dan ia dimakan. Jadi penyakit ke alam dunia. Nauzubillahi min. Jaga makanan. Naon deui? Jaga kesehatan. Osok olahraga tara. Mancapat sok olahraga tara. Oh sok abdi bosan. Olahraga naon? Lari. Oh, lari sprint. Lari dari kenyataan abdi mah. Ye, osok olahraga tara supaya bugar. Makanan dijaga, olahraga dijaga dong. Oh sok abdi oge olahraga berat naon teh. Olahraga berat, fitness. Sanes. Naon? Tak olahraga berat bosan. Catur bari ngalahun munding. Ya. Malahan abdi mah osok naon teh kesenian ongkoh olahraga ongkoh bosan. Naon tah? Bela diri ongkoh. Pencaksilat abdi mah. Si Cepot osok pencaksilat. Nu mana pencaksilat? Apaan loba jurusna bosan aya jurusna teh nu kieu geuningan. Ha, ka. Jurus naon eta? Cikalong. Oh, cikalong. Aya deui bosan. Ha, ka, go. Puter. Tendangan. Jurus naon eta? Cimande. Oh, cimande. Aya deui bosan. Ka, asli. Allahu Akbar. Belo. Eta naon? Cilaka eta mah geubis. Bukan teh jurus kene. Cing rada panjang atuh meh budak ningalieun Mang Cepot bisa pencaksilat. Wah, siapa tuh kudu dikenangan kan. Aya tepak hiji, tepak dua, tepak tilu, tepak bisul. Tapak ari bisul malin tepak. Sok coba ay. Oh. Hap, hap, sat, hap, hap, hap. Ari eta naon dia? Ya make srek atuh. Bukan teh jurus kene. Jeung kesrek deh. Ya Mang Cepot. Moy. Jaga makanan kita. Betul. Nabi Muhammad manusia paling sehat, sakit cuma 2 kali. Satu karena diracun, yang kedua sebelum beliau wafat beliau demam dulu. Artinya beliau mengajar pula pada kita jadi uswah, jaga kesehatan dong. Bagaimana cara pola hidup sehat Nabi? Tadi makanan dijaga, nu asup karena awak kurang dijaga, sumber penyakit bisa dari makanan. Nabi mengajarkan kita sing rajin olahraga, 50 tahun masih bisa mimpin perang Mang Cepot. Oh, lerai. Kemudian apalagi jaga pola tidur, jangan banyak bergadang, tong seueur teuing bergadang. Usah gini ya jam 12:30 jam 1 masih kene bareunta. Apa imam pengawasan? Ari pengawasan aya manfaatna teh? Aya. Nu bergadang dilarang lamun teu aya manfaatna. Bergadang jangan bergadang. Awak pegang bitis panjang. Lain. Bergadang tiada artinya. Oh, sok. Begadang boleh saja kalau ada randanya. Siap musik ah. Wios Siap, bergadang heula Wios. Ieu nyanyi aya manfaatna ya. Siap. Musiknya tuh cing baralek atuh ah. Nya, Aya kan aya teh teh. aya. Oh. Aya kopina aya. Lain kopi nayaga. Nayaga. Udah sok ngalengut kopi teh nayaga. Siapnya? Urang ya hitungan bisa. Oh, hitungan. Siap. Dua bangka yoga. Ini hari ngitung lain tua bangka tuh. Lepat. Tuaga. Wah, ku Inggris atau ku Inggris? Oh, ku Inggris. Supaya kompak. Kumata? 1 2 Mang Wawan nyeri huntu. Kumaha mun aya Mang Wawan di dia eta? 1 2 1 2 3. Oh, gitu. Nadana heula, nadana. Nadana tina naon? Tina naon bosan? Nadana tina we kana se. Oh, di WC mah teu aya. Tina naon? Tina B kana H geura sok. Jreng. Ya. Bergadang jangan bergadang kalau tiada artinya. Bergadang boleh saja kalau ada perlunya. Jangan terlalu banyak bergadang, muka pucat karena darah berkurang. Bila sering kena angin malam, segala penyakit akan mudah
sayangi badan, jangan bergadang setiap malam. Bergadang jangan bergadang kalau tiada artinya. Bergadang boleh saja kalau ada perlunya. Jangan terlalu banyak bergadang, muka pucat karena darah berkurang. Bila sering kena angin malam, segala penyakit akan mudah datang. Carilah itu sayangi. Kalau neng kadia ini mah mertua nih ya Kata sirah kok malik itu. Ya tahu kabina-bina teuing bosan. Lain bosan. Ada sarwana dimake masker yang disalah gitu. Saya tahu ada liur bosan. Nah lihat, Saya irungna panjang teuing atuh. ini lamun maskernya dihanap kumaha sih ya? Itu dah bosan sok keur dihanap-hanap pon. Salah ya. Kalau gua juga kolor abdi itu mah. Astagfirullah. Aduh. Bukan. Lain anak bosan. Naon? Bosungut. Aduh, dewala kan dia ini. Mahan bosan. Euy tunjukkan heula tunjukkan heula Itu kerja. batu mantita tadi ya mah. Buru. Gara-gara. Dia lamun ngaji loba mau balikna kudu tepat waktu urang teh. Eta kopeahna di dalam gedung gitu nih. Sama tuh. Aduh, bosan hapunten da bituman namanya. Oh gitu. Bener ieu mah dalangna gitu. Ada getek. Hapunten kapatil. Hampura my brother. Cuam cium. Emangnya gue cowok apaan sih? Umah mun hamil aja baca di KB. Ya aku waktu hamil pedang jeung pedang gitu. Wah, pedang sote nukuri. Ayo nukuri, aku payung. Teruskan ya. Aku payung yang ngeresek. Nawan sih, aku payung yang ngeresek kayaknya. Siapa mana wae. Lanjut. Teruskan. Baik. Mandewa pada dia. Ada dia, bosannya ngiringan bias. Siap, mantap. Aduh, yang ngetolap di dionya. Baik. Sih bro. Kayak era datang paneri, saya diharap itu kang di mana-mana ke paneri tukang. Sab sholat oke di tukang paneri mah. Mau ngenahanot di dia. Ngelen seperti tadi. Mang Dewa dipengker cepot ide rek dialog dan nuliskeun ceramah seutik deui ya, Bro. Jangan sentuh gak mau, gak suka gelai. Kagak suka gelai dia tuh. Celi maneh ngelai sih. Naon sih? Kati bangala buru gandeng ah. Siap-siap buru dukung. Walas satu berau. Santuy. Sok-sok buru. Nah gitu atuh. Tong sok tunggal tenggel. Sama. Baik, Bapak dan Ibu, kurang teraskeun. Tadi dugi ka mana tadi teh? Ustaz! Allahu Akbar. Gusti Allah. Sudah tuh rek diuk teh tingalian heula atuh. Sukan teh aya gawir. Sukan teh lain sawah. Gawir jeroknya. Cepot kareman cepot. Gusti kumun aya buaya. Nya jabari nu ngibot buaya darat. Terus bayinan Hayang mah harepan. Beureum. Hei. Cicing getek sih. Harepan. Getok penapal bedung kada bujur sih. Harapan. Wah. Ampun dengan eta kok ngelek wae. Tos aman. Diadak-adak wae. Aman posan lah insyaallah lah. Nya. Menyalebah ngadahar madu. Hah? Saripati bunga. Ini lebah ngadahar madu. Lebah yang dihirup saripati bunga. Nu dikaluarkeun ke lebah naon?
Kakarang ngadu. Jelema iman cek Nabi lakamasalin nahlah seperti lebah nu asup, nu ditingali, yang didengar yang baik-baik, yang dikeluarkannya pun oleh orang beriman yang baik-baik, ucapannya baik, sikapnya baik. Komo kade ka guru, ka kolot, ulah sospol. Apal sospol? Sosorongot, popolot. Eta. Komo ka mama, dipiwarang ku mama, ujang, kulan, kudu leuwih handap sorat tinimbang kolot. Nya. Neng, ka, ibu ge sami dipanggil ku caroge, mama, iya di dia. Ada ulah kita, mama, ka. Suami agak bawah suaranya, mama, ka. Ustad pan ecet teh keur gegero salaki manggil hareupeun imah, lamun teu ngajarowok nggak kedengaran, lain kedah ngajarowok salaki manggil, mama, simpen pada melan samperkeun, ada apa beda? Ulah jojoro, akhlak sing sae. Yang dikeluarkan orang beriman juga akan yang baik-baik. Indung tunggul rahayu, bapak tangkal Kalapa. tangkal derajat. Ulang hanya nyeri, kamu sampai meneteskan air mata. Semua dosa anak Adam ditangguhkan dosa anak di akhirat. Nggak bohong, mau langsung disiksa. Ayeuna orang asup ke tempat maksiat langsung pincang, moal. Maka ditangguhkan di akhirat dosa anak, siksa anak. Tapi ayat dosa nu moal diingkekeun ku Allah. Dosa naon? Dosa anak kanu jadi indung bapakna memeh maot ditimpahkeun heula di alam dunia. Nauzubillah min. Komo nepi ka mamah ngecelakeun cipanon gara-gara nyeri hate ku anakna. Aya alqomah engka-engkakan hese maotna gara-gara doraka kanu jadi indungna. Surga di telapak kaki ibu, itulah hadis Nabi Muhammad. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga teh aya di handapun sampean mama. Ngan eta ku budak nu lenger di teangan. Naon? Indungna keur sare di teangan. Mana surga? Eueuh surga. Kira rombeheun jeung kekeongeun. Aduh, teangan kaluhur imah bitis. Nepi kaluhur, oh iya surga teh. Indungna pas udang imah surga bapa maneh. Hutan rimba. 9 bulan Asyik. ibu mengandung dan melahirkan kita ke dunia, siang dan malam ibu menyusui, tiada merasa lelah dan letih. Kasih sayangnya, cinta kasihnya sepanjang masa. Kasih sayangnya, cinta kasihnya tak terbalas, emas bermata. Geus atuh tong leweh wae. Kapan nyieun maneh teh hese. Teu isuk teu beurang teu sore. Indung maneh capek digawe. Biarlah kecewa. Biarlah merana. Cintaku padamu tak akan pudar, walau seumur hidupku dalam kemandulan. Soda mabok minuman ditambah mabok jodi, encong magelin akan kora milomannya. Dia nomor 1 idamanku, dia nomor 1 pilihanku, jadi sepertinya yang ku mau, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Masih daerah ngantekan. Ao, cici sudah. Ao getek. Aing getek mesti. Cici
Kita ngalagu naon nih, Ustaz keur ngalagu tentang ibu der kalakanom deh. Kita ngalagu naon nih panjang-panjang deui lagu. Kereta api teh. Nah, lagu kereta api. Sangat disambungkeun panjang. Oh, laguna di medley. Dah, hah? Di medley. Waktu medley menyeri beuteung hayang kacai. Motor eta mah. Terus aja buat ya. Orang beriman itu yang masuk yang baik-baik, yang keluar juga yang baik. Ucapannya ucapan yang terbaik. Sikapnya juga sikap yang terbaik. Mudah-mudahan sikap anak-anak kita ada di pesantren IAIS Soreang, ada di MTS ada MI Aliyah. Siapapun yang ada di sini, anak-anak keturunan kita, mudah-mudahan jadi keturunan yang soleh dan soleha. Terjaga pandangannya, terjaga pendengarannya, terjaga lisannya, terjaga juga akhlaknya yang indah, mengikuti akhlak Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, ya pengawasan dugi kasubuh saurna. Siap mancau dugi kasubuh siap. Siap mancau dugi kasubuh siap. Huaina, tunduhna, calikna, nyeratna, mendengarkannya, insya Allah jadi ibadah sadayana. Hayu ngaji, ji, hayu ngaji. Asik. Ibu, bapak, hayu ngaji. Hayu ngaji, ji, hayu. Adek, santri istiqomah ngaji. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan Jamet kudasi, Bang Jamet, arake dasi, araraki mochi, pangara, marake peci, mararaut tanah, mencium, marau kele. Ustad ngajak ngaji akan lagu naon tadi ya? Bisa luang ngajak ngaji. Halo, mau ngajak ngaji ya? Ya aya Jamet kudasi, Bang Jamet, marake dasi. Siap-siap ngaji eta. Lagi dia. Araraki mochi, harayu urang ngaraji. Tadi mah lain gitu lain lah. Gitu, bener. Ya, kan aya tamahan abdi mah. Kumaha? Dararang dangdut nu ngenang taeuna burut. Nyaan teh. Ya, Nyaan gitu teh. kurang korosot. Tapi kan alhamdulillah Bulan, jadi santri di IAIS, jadi Bang. siswa di IAIS bangga. Ayeuna santri teh barang mahal, Pak. Aya hari santri aya teh kamari. Kalau dulu ada anak perempuan ditanya, "Ibu, si Neng rek dikasahakeun." Pokokna mah si Neng rek dikawinkeun kanu beunghar. Kanu sok turun naik mobil. Dipikir-pikir supir angkotnya turun naik mobil. Beh dia meureunnya ningali zaman, wah beuki perubahan anak pesat, kemudian degradasi moral akhlak albanu arancul sieun meureunnya si Neng salah suamina, macak si ibu ditaros deui, "Ibu, si Neng rek dikasahakeun." Pokoknya mah sekarang mah biar cincin asal ali di batangan ku emas perak, biar miskin kawinkeun ka santri ngarasa selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan santri sing istiqomah, siswa sing istiqomah, sing kaing ilmu nu manfaat. Tadi malah lain ukur bisa ngaji siswa di dia, lain ukur sakolana pinter, kesenianana tadi dipintonkeun. Mana tadi dalangna aya teu dalangna tadi? Aya SMP keneh darinya. SMP. Bahkan aya nu tari saman tadi simkuring ngali macepot. Tari-tari daerah, lagu-lagu daerah arapal naon menghargai tentang perbedaan. Abdi ge apa lagu-lagu daerah Ustaz? Daerah mana? Daerah Batak abdi apa? Orang Batak. Kenal ke orang Batak? Apa aya orang Batak mah teu bisa nyebut sanes. Heeh. Pan aya tetangga apa Ustaz ge pan? Ustad dan Mali. Mang masih rujak bebek. Orang Batak pak mal bisa gitu. Wah, Bang, beli rujak bebek, Bang. Tetangga eta kemarin. saya nyebut nya ku abdi ge aya tetangga abdi Kumaha? KTK sirahna teh. Loh, eta mah ngomong abdi macam mana pula laku. Macam mana pula kau beletak bele itu ke sirah awak. Beletak beletuk modena. Itu bisa nyebut Eta lagu Batak kumaha lagu Batak? Hah? Lagu Batak kumaha? Hah? Lagu Batak. Batak iya Ustaz. Si baju manikam ni barjoget sor manigotam di manganingan si Bambang jula si Bambang jula. Ustaz ge apa? Menang sakola baheula. Gares. IAIS. Iya, lagu Batak eta teh siksi batu manik. Mohon Urang bagi-bagi sorana. bagi-bagi kumaha? Cepot sora hiji, Mohon. Ustaz sora dua. Nu ngenang sora bancet. Siap.
siap. Sik si batu manikam ni parjogit sermani gotam di manganingan si mambangkan jula jula si mambangkan jula jula. Sik si batu manikam ni parjogit sermani gotam di manganingan si mambangkan jula jula si mambangkan jula jula. Mandele tilah pale mandele tilah pale ala tipang mandele ala tipang ari gogok cumumu. Manya di Batak kayak gog cungungung. Apa anak pindah ke Sunda. Ya, Blasteran. Lain Ustaz. Asa aneh. Naon? Bieu mah ada budak leutik ke dalang cilik aya nu nyawer ari abdi eueuh ieu teh. Nah, dia nggak bisa lagu di mana deh Kang? Laguna di Kalimantan Selatan. Di Kalimantan Selatan. Ampar Ampar pisangku belum masak sebiji digulung satpol pp. Tuh. Menya lagu digulung satpol pp. Teuing ngalanggar PPKM gitu. Ya. Apa dengan sawares ya teman? Aya deui Pusat. Di mana? Papua. Lagu di Papua sih cepat apalin. Apu se kokonau ya rambe sorong ke kiri sorong ke kanan la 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 lapur lapur nu nyawer apaan. Terakhir ayat di Padang ada anak nandurhaka meliangkan duang namanya malingkundang namanya meliangkan duang meliang hayam meliang sapi meliang embe eta mah maling meliang hayam meliang kan maling dah mah beda deui ya. Tapi insyaallah apresiasi lah. Tepuk tangan dong buat siswa-siswi IAIN yang keren-keren. Mudah-mudahan melestarikan budaya salah satunya bisa dijadikan media dalam menyampaikan pesan-pesan dakwah. Mudah-mudahan dakwah dan wayang ini bisa memberikan manfaat. Tadi intinya satu, jaga mata, jaga telinga. Orang malu itu tadi apa? Menjaga kepala dan yang ada di kepala, jaga perut apa yang ada di dalam perut. Kenapa? Karena malu kalau sembarangan melihat, sembarangan mendengar, sembarangan berucap, dia malu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mas Cepot, sebelum diserahkan kepada kiai-kiai yang lain, guru-guru kita, iya ustad rek ditayakeun ustad. Iya dalang rek ditayakeun heula wios sakedap. Ya tuh ulah Pusat. Tepuk tangan kang ya dalang. Allahu Akbar usia. Pohon. Nah, Bapak Ibu, orang kenalkan lah tahun kamari dalang ieu kenanya. Mohon Pusat. Oke, kenalan dulu dong. Nama dalangnya siapa? Ustadznya Ustadz Ram dan Junior Sah aya di Payun. Dalangna ada aya tinggal di. Nabi dalang saha? Nami abdi Pusat. Mohon. Aya 2. Nami ti ibu atau nami ti bapak. Pengaran ti indung lah. Ibuna ibu asli ibu tere. Tilu. Jantan tilu. Ngaran ti indung tere. Indung terena nu di Bandung di Soreang. Ari bapak kawin wae. Pun bapak teh bae tukang ngawinkeun. Calon panganten pamagetna teh aya kapas di wakilan gitu. Nya anteu. Teu Pusat. Nami saha nami? Mangga mah. Nepangkeun Bapak Ibu para hadirin sadayana nami simkuring Senda Riwanda Adalang Senda Riwanda tiasa di follow IG-na @sendariwanda tiasa di follow back kantun DM posta gitu simkuring kawit di Ciparai Kabupaten Bandung orang dia alhamdulillah masih ayeuna teh nembereng saya pangitan yang senaon kuliah ayeuna teh Yuswa 23 tahun nembereng saya kuliah di Institut Seni Budaya Indonesia Bandung di ISBI Bandung nadapi doana we ti sadayana mudah-mudahan tahun payun simkuring si ditampi iman Islamna beasiswana beasiswana bener raskeun insyaallah ngajengkeun beasiswa S2 alhamdulillah S2 bala-bala opat strata 2 maksud teh mohon mudah-mudahan si dipaparinan kalancaran amin amin pamugi lungsur langsar siga ngajuru lungsur langsar lancar mohon teraskeun ieu ceramah ngangge media wayang amin Pak Ustaz seueur nyandak manfaat ke umat mohon insyaallah amin hidup bakal jadi jalan barokah amin ya Allah ya Rabbal adalah sedikit dong berbagi dengan adik-adik kita mangga kenapa Ustaz memilih jalan wayang mungkin yang lainnya dengan hadroh dengan marawis
Saya ngajar kebetulan di sekolah seni. Leres. Aya sekolah dalang. Jadi kasampeur sareng dalang. Mohon. Tah maka dicanaklah ieu dalang, dicanaklah ieu nayaga kangge nyiarkeun ajaran Islam. Leres. Emut kapungkur mengislamkan Pulau Jawa dengan beragam cara. Ada yang dengan pernikahan, ada yang dengan jalur pemerintahan, Leres. ada yang dengan perdagangan, Mohon. termasuk ada yang dengan jalur kesenian. Mohon. Wayang kapungkur mah lain wayang goleknya, Wayang kulit, wayang kulit, Beber. wayang beber, Oh. wayang kulit, karena aya wayang cepak. cepak, Wayang kadina golek. aya wayang golek Oh. gitu. Tah eta ngawayang hese teh lamun barudak hayang ngawayang siga tadi tah. Dia Atuh. geus aya calon dalang hebat. Geus Hese. jadi dalang lah eta mah hebat. Hese gampil bos dan. Hesena Hesena pamit aya kahoyong, daya anu tekun, daya keinginan anu tekun, hese dipelajari soal seueur pisan anu kedah dipelajari ku dalang. seueur. Nu kahiji ngagerakeun wayangna, we ngagerakeun wayangna ge lumayan hese bos dan. Hese. Mohon teras kedah non bahasana, bahasa Sunda, bahasa Kawi, undang usuk Bahasana ge bahasa beda. Sunda. Benten bos dan. Kumaha bahasana? Aya bahasa Kawi, bahasa Sanskerta teu rupi-rupi. Contoh Contohna nataan baju Gatot Kaca teh bos dan. Pan aya nu disebatna teh nyandra, ari nyandra teh monolog bos dan. Nyandra menceritakan baju Gatot Kaca eta ngangge bahasa Sanskerta, bahasa Kawi bos dan. contohna mana? Contohna lajeng ieu Raden Gatot Kaca angraksuk busana jimat sansara jimat kaprajuritan. Walar ku Pak Ustad teh. Opo busanane Raden Gatot Kaca tah kitu. Usah di naon? Tempas. Oh, pindah gawe ayeuna jadi tempas. Sana sama tawis sih mah. Sok. Kumaha? Kage ayeuna. Jawabanna. Opo busanane Raden Gatot Kaca dah. Oh, bisa. Lajeng ieu Raden Gatot Kaca angraksuk busana jimat sansara jimat kaprajuritan. Apa busanane Raden Gatot Kaca? Busanane Raden Gatot Kaca murup susun tiga mas susumping guru bas sorongpati gulung pikasina piturang kasanggaing prabakanci gelung kacana rineka galudra mungkur. Cidung tali udawala hulul nagaraja panyicet cidewi istri meka alas-alasan. Anggerasukan kae anta kusuma watake orang anak beraja ikan tua macang cute tali wanda. Nah, Tong jorang awas. nah jorang Nanti cangcut. cangcut teh tali wanda. Pira kok Gatot Kaca make cangcut? Eta teh nami pakaian Gatot Kaca Pak Ustad. Anu paragi badongna tah talina. Eta teh ngaranna. Eta teh cangcut teh tali wanda bisa ngambah jomantara atanapi tiasa ngapung ka awang-awang gitu. Lamun dibedol tadi eta. Lamun dibedol ngambah jomantara. Oh. Tinggal Superman oge apa? Cangcutna di luar bisa ngapung. Gitu. Bentena teh Eta bahasa Kawi. bahasa Kawi eta mah. Jadi kena dipelajari. no. Laras Pak Ustad. Eta ngabedakeun sora ke dipelajari. Kena dipelajari ulah ngageblek suara Si teh. Cepot mah tadi gitu. Mohon Si Dewala tadi rada berat. rada ngiru. Aya deui teh selain Dewala. Aya garing Pak Ustad. Mana garing teh? Cobi garing serang. Iya garing sanes ya. Iya. Garing sanes. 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 Oh suka teh garing. Teh catrik ngadat atuh. Ya. Oh iya si goreng mah ieu tah. Suka teh garing HP ke Hanoman kira. Tah ieu maksudna garing mah. Garing ngomongna kumaha garing? Garing mah logat nu beda. Aduh, geuning ieu aya Pak Ustad. Damang Pak Ustad. Jadi logatna ari logatna teh Jawa gitu. Ngomongna mah Sunda. Nyariosna mah Sunda. Apaan Sunda sang Jawa bentena sagede. Lamun di Sunda A di Jawa mah O. Di Sunda Jaka di Jawa Joko. Di Sunda Mangga di Jawa Monggo. Di Sunda Calik di Jawa Colo. Di Sunda Baal di Jawa Bool. Di Sunda Mangga Calik Baal di Jawa Monggo Colok Bolham. Si garing mah jarang naik nya. Rada naik mohon. Rada garihal bahasa. Laras bosdan gitu tadi garing. Ulah ngageblek dalam teh. Ulah ngageblek bosdan. Eta aya sora nu selain sora biasa teh, sora nu aneh-aneh lah gitu. Suara buta ya bosdan. Buta kumaha? Aku lotrok. Aya butana teh. Ayah buta. Mana buta? Seueur buta. Anu sihungan teh geuning bosdan. Oh nu siungan. Sihungan rada berwes di ongko. Heeh. Nya diikat berwes. Eta mah tukang kendang atuh. Ya. Oh iya. Bukio ngomongna kumaha? Iya. Hei dulur bangsa Diubaraya, bangsa Denawa, kumpul my brother, my sister, my uncle, my Muna, my Saro, my Ici, my Hanuci. Model gitu bos dan Sora aneh teh. suara aneh. Oke, simpan. Selain buta, Suara monyet. oh, bisa sora monyet. Apa ya dina tokohna
Hanoman Oh, monyet. monyet Hanoman eta kedah biasa nyorakeunana cekrah-cekroh biasa. Eta bisa ngegoek gitu kumaha? 2 tahun diajaran sampai ka coek pohon. Barudak tadi teu ningali anu tungkul hayang ningali sekali deui. Aya ungkang-ungkung biasa. Gitu tah. Oh, kudu bisa ngabedakeun gitu. Biasa ngabenten gitu. Eta sari dinten sok goak-goek gitu tah. Atunya henteu Pak Ustad. Oh, di panggung bungkul. Ya bangun honggo pira ku ayeuna kapun bapak nyunkeun artos Pak nyunkeun artos. Moal. 2000 Pak. Moal. Eueuh jang duitna ge. Wah, Diusir. diusir atuh. Ustad ge pan sami gitu. Oh gitu. Ustad jecerowokan ti tadi ceramahna. Assalamualaikum. Wah, setiap ustad dari nu kapayun kiai benten-benten suara napanya. Itu kakawasaan Allah beda-beda sorat. Nu hadir dia teu sarua kabeh. Ustad kadang-kadang sok nyieun sora-sorangan di panggung mah. Oh gitu. Assalamualaikum. Eta teh lain suara asli pan. Oh. Rada agem. Oh. Da kapun bojo mah ngobrol sadi dinten moal kitu ngobrol aja. Biasa we. Mama hayang kopi, tarapedah ustad. Assalamualaikum mama hayang kopi. Moal. Kori yang ngaji Quran suaranya bagus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Nuju ngaos Quran. Da kabojona mah malam pertama moal kikituan. Sugan peda kori. Mama Bapak hoyong kolak. Pamajikan anak Korea di dapur ngajawab. Bapak afok lebok. Mun aya rumah tangga sejak itu engan sandak ka rumah sakit jiwa. Apunten ah, bilih seueur kakirangan kalapatan kaluar tina kabodahan simkuring atuh aya humor-humorna eta mah keur ngagugah suasana. Mudah-mudahan eusi ceramahna intina ngan dua Mang Cepot. Mang Cepot. Adalang anu kahiji urang sadayana sing rendah hati ulang ngabogaan sifat sombong. Nu kaduana sing seueur sing gaduh sifat isin. Nabi pemalu komo urang nu loba dosa sing isin ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan sing aya manfaatna. Terakhir aya pantun Kang Kiai soreang ikan hiu makan soang. Cakap. I love you IAS soreang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langanya kaget kabar Kiai sahabat simkuring sing manfaat sing barokah.